Ngeunah euy ceramah loba nu ungeuk euy. Teuing ngarti teuing rumasa. Lapad-lapadna bismillahirrahmanirrahim. Makna artina kalayan nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih. Eusikeun kana awak. Mun bismillah geus dieusi dina awak bakal katempo nyaahan, asihan, deudeuhan. Nempo budak yatim hayang nulungan, nempo nu musafir hayang mere, nempo nu susah bakal hayang nalang, nempo nu miskin bakal hayang mantuan, masjid runtuh hayang udunan, muludan kieu sungsong jelema sabab deuk nembongkeun sifat bismillahirrahmanirrahim. Kanyataan nepi ka detik ayeuna hampura can aya jelema nu nepi ka dinya. Bener? Nya, matak cek urang oge ulah popolontongan amal urang juk surga we. Batur teh neraka, neraka, terus nu gablek wae si.